Disagiringan eta luweung cireme anu kahuruan poe Rebo nu anyar kaliwat ngabalukarkeun jalur lalampahan ka mumunggang Gunung Cireme ditutup tepi ka kiwari. Kukituna pelaksana harian Sekretaris Daerah Jawa Barat Daud Ahmad ngageuing warga sangkan nyinglar kagiatan anu bakal muncunghulkeun kahuruan. Lian ti eta Daud meredi bupati jeung wali kota sangkan leuwih mayeng nalingakeun lelewek anu boga potensi kahuruan. Nalika diwawancara satutas gempungan tertutup jeung sajumlahing Kepala Dinas Pemadam Kebakaran Hambalan Kabupaten jeung Kota, Pelaksana Harian Sekretaris Daerah Jawa Barat Daud Ahmad netelakeun pihakna geus nampa laporan patali jeung musibah kahuruan anu narajang Blok 2 Walet Puncer Gunung Cireme Poe Rebo Beurang. Tareka apikeun ngungkulan eta musibah teh geus dilakonan ku pihak BPBD Kuningan jeung Majalengka. Lian ti kitu sakumna pendaki di jalur pendakian Apuy Palutungan Turta Linggar Jati geus dievakuasi. Sakumna jalur pendakian oge geus ditutup saheulaan. Dirina ngageuing sakumna bupati jeung wali kota anu lalawakna boga potensi kahuruan sangkan leuwih mayang nalingakeun lingkungan di sabudeureunana. Lian ti kitu masyarakat diperdih satekah polah nyinglar kagiatan anu dierong bakal ngabalukarkeun kahuruan. BSSM menghimbau khususnya ke kabupaten kota ya untuk wilayah-wilayah yang memang mempunyai potensi kebakaran agar bisa lebih intens ya mengawasi dan juga menghimbau kepada masyarakat untuk bisa berperilaku yang seminim mungkin bisa mencegah kebakaran. Budi Hartati, Bandung TV.